Jalur Cikoneng Cilame kurang lebih sepanjang 2 km turta statusna selaku jalan kabupaten kaayananna rusak parna eta kaayaan teh geus leuwih ti 10 tahun tapi ka kiwari tacan keneh di omean. Warga kacida prihatinna ku kaayaan eta jalan lantaran geus rea mucunghulkeun korban jiwa. Jalan Cikoneng Cilame, Desa Cikoneng, Kecamatan Pasir Jambu, Kabupaten Bandung, tekurang ti 2 km, anu statusna salaku jalan kabupaten kaayananna rusak parna. Geus leuwih ti 10 tahun tacan kene diomean ku pamarentah daerah Kabupaten Bandung. Eta jalan anu rusak parna teh jadi leuwih ngebul upama usum halodo, turta jadi leueur ku leutak sarta cayan nalika usum ngiji. Kayaan samada kitu teh ngabalukarkeun rea kendaraan utamana motor kitu deui mobil anu nandangan cilaka. Eta jalan Cikoneng Lame teh dina nas-nasna jadi jalur alternatif keur pariwisatawan anu ngajugjug ka jalur Ciwidey. Saya sebagai warga RW 13 Kampung Megasari, Desa Cikoneng, tepatnya di RT 1. Kebetulan ini jalan Cilame Cikoneng yang menuju Desa Cikoneng. Kebetulan juga ini jalan merupakan jalan alternatif untuk wisata ataupun kembalinya dari berwisata kalau hari libur, dan juga jalan di jalan provinsi macet pasti jalan sini. Untuk warga miharep pemerintah daerah utamana dinas PUTRA anu boga wewenang bisa ngomean eta jalan Cikoneng Cilame. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.